ieu mah khusus doa. Jika halal saksi amrun doyikun di mana ente kahiji jelema perkara anu rupek nu sulit, kasulitan dunia, kasulitan agama, pokona mah loba kasulitan lah. Mun ditafsir mah kreditan hayang geura kabayar di pabrik hayang ulah digusar geser kecuali ditaekeun jabatan anak kitu keneh ngawarung ulah nombokan nu encan laku supaya lalaku eta kan kasulitan can laku ge sarua bae umur geus 40 tahun can aya nu negor-negor sarua ieu ge sulit gede bae lobalah kasulitan teh anak teu narurut sulit jasa luar biasa hayang kawin deui nu kolot galak iya jadi dua pohara jasa ieu mah loba kasulitan maka yafiku asabi ayadihil yumna kepelkeun ramo nu katuhu nalika mulai ngadoa kepelkeun kieu teh ieu mah ulah sabeula bae nu katuhu engke dibuka sumayab tahuha bi kalimatillah haula wala quwata illa billahil aliyil pas macalah haulana buka duana ya Allahumma lak ieu peureukeun ti teh asal ulah aya musuh dihareup mun aya musuh pajar nang tangan nih tapi asana musuh geus sieun Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la hawla tabukat wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Pendek doana tapi ialah doa nusok dilanggengkeun dibaca ku Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Kangjeng Nabi Khadir di mana-mana endek ngayakeun hiji perkara kayaning dek nyokot hiji dangdaunan di gunung misalnya. Nyanana di dieu dek dicokot salak di Gunung Santri. Bila perlu jeung jelema-jelemana ieu dibaca doana Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahi lak aya di desa dek nyokot daun di hiji gunung baca ku Kangjeng Nabi Khadir tek hayang emas loba ku ari ge emas tapi doa teh luar biasa nuku kula kadenge hiji guru kula di Garut ngalanggengkeun ieu ju kitu di Jawa nu kadenge ieu isuk jeung sore almarhum abah kula mah dibacana isya nya nama jeung sok subuh iyalah langgeng ieu mah aya bae Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar termasuk tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani Quddisa Sirruh selalu ngalanggengkeun doa ieu meme entas maca Allahumma ya man lahu Allahumma
kitu subhanaman la yusliluhu sya'nun an sya'nin wala samun an samin wa yaman la tubtiluhul masail wa yaman la yubrimuhu ilahul mulihin azikni ya Allah azikni ya Allah azikni ya Allah barda afika wa halawata ma'rifatik eta doa ti Kangjeng Nabi Qadir dilanggengkeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Nah maka anjeunna nyarita babari cenah hayang kapangijeng Kangjeng Nabi Qadir mah ieu bae baca cik Tuan Syekh ayo Allahumma ya man lahu Allah subhanaman la yusgiluhu sya'nun an sya'nin wa la samun an samin wa ya man la tubtiluhul masail moal waka ditulis tunggu heula na tenang we heula atuh hiji-hiji aduh Allahumma ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ultuf ya latif ya alim ya khabir doana ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ultuf ya latif ya alim ya khabir ya latifan fawqa kulli latif ultuf fi jami umuri kulliha wa raddini kama uhibbu fi dunyaya wa akhirati ya man la yushghiluhu syatata doa Tuan Syekh eta teh mun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Qadir langgengkeun isuk jeung sore itungtungna ieu Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj jadi ieu mah mere tungtungna bae ulah waka jeung nu awal-awal tungtungna ge geus pohara jasa ieu tungtungna bae heula nya ta ieu ke jeung ayatna nu kamari ayat nama akur jeung nu kamari padahal nu sok dibaca mana wa yamsaskallahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wa yamsaskallahu bi khairin fala radda li fadlih terus aditu tungtung ieu bae urang mun pendek bae sesuai jeung otak urang mun dibere panjang-panjang teh aju lain ngadoa kesol ngariung bae aju kiaina ngadoana panjang ditaringgalkeun sialah berkat teh sabaraha puyeng aing geus moal beres bae teh ieu pabarengan jeung anu teu beuki ibadah ulah loba-loba babacaanna sebab naon lain maca endah hanang tangan sok geura kiai ngariung maca tasbihna maca kulhuna 100 maca zikirna 1000 terus jeung sajaban-sajaban nya geus culak-cileuk bae berkatna sakumaha sih panjang amat bacaan aja nya nama ukuran berkat atuh sing laleos ge bakalna kiai-kiai nyana bila perlu saingan kiai kena babacaan atunya na mengaroko bae ngopi cek kiai teh heuy ka dieu wah panjang teuing tesan anu salah kiai ulah panjang-panjang kiai mah jeung nu bodoh mah bila perlu geus teu kudu dibacaan teu kudu dibacaan bagi kan geus beres atuh jeung nu bodoh takos kitu dari biasa oh ieu mah doa ti mimiti diangkat datang ka dikahandapkeun deui diangkat deui dikahandapkeun deui can geussan keneh bae eta kudaekan deui nalar doana kiai teu bagus tetep bae doa jang umum jeung jang doa jang sorangan mah atuh beda entek ieu mah talalar ku kabehan lantaran ieu mah terus dibaraca ku para sholihin ku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala geus ujung-ujung nama keur urang darurat baca dimaksud keur teu daruratna tabarruk ngalep barokah ieu doa nu sok dibaraca ku jelema-jelema gualelede nu geus dareukeuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala mustika ieu teh doa pohara nu sabenerna bener mah babacaan doa para wali mah tilok panjang-panjang tilok
keur mapatkeun teh tilok panjang-panjang saya cukup sakit. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju. Ya Allah tetep ka Gusti ari sadaya puji sadayana nu Gusti wa minkal faraju jeung eta ti Gusti kabungahan, kauntungan, kajembaran, kabahagiaan. Atu wa ilaikal mustaka ka Gusti wungkul tempat cacarita mah jeung tempat caritakeun isi kandungan hati curhat. Mustaka tempat curhat. Wabikal mustanjing ke Gusti wungkul tempat pitulung Gusti mah paranti na sok nulungan ti eueuh nu bisa nulungan iwah ti Gusti. Ai abdi mah atuh sadaya-daya nyanggakeun teu daya teu upaya wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Abdi nyuhunkeun pitulung atuh ka Gusti atas karusakan nu aya di abdi, kadaruratan nu aya di abdi, karugian nu aya di abdi, kasempitan pasadin pina teh naon bae teh mah atuh kreditan nu aya di abdi, Gusti karugian ngawarung nu aya di abdi. Pasadin pina can laku abdi teh teu pasadin pina teh. Jadi tah nyuhunkeun pitulung maka Gusti asal atas karusakan, kamadaratan, kasempitan nu aya di abdi. Wa nas'aluka jeung abdi nyuhunkeun ka Gusti salaha amrina kana kapatutan urusan abdi supaya rarapih kulihi urusanna kabeh bae Gusti lah. Urusan leutik, urusan gede dunia jeung akhiratna. Pan Gusti ba anu maha arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bagus jasa ieu teh doa masyaallah tan talar. Baca geus urang mah sore isuk baca unggal manteu salat bae geus baca bae. Ieu bae geus. Kadenge ku batur eta mah Mang Haji macana doa eta bae. Resep jasa aing horeng ngan ieu-ieuna nu boga. Eueuh masalah geus ieu ngaji 3 tahun 4 tahun dibere ieu doang hiji cek eta. Geus ieu bae tah ieu dua puara jasa. Kadenge kurang guru-guru urang ahli Allah ieu bae ieu teh ditempelkeun bae doa ieu mah. Adapun ke doa-doa khusus lain doa khusus, doa-doa nu tadi ke insyaallah kukula iraha waktu nu tepat ditulis jeung dibaca diwirid.